rabbil alamin. Huwallazi khalaqal hayata wal mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khair wa laisa dzalika li ahadin illa li mu'minin in asobathu syarra'u syakara fakana khairan lahu wa in asobathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Bapak Ibu, para santri-santriwan dan santriwati, juga para asatid yang hadir pada kesempatan kali ini, alhamdulillah ada dua aspek yang akan mempengaruhi hidup manusia. Yang pertama adalah berilmu, yang kedua adalah beragama. Manusia yang dia memiliki ilmu tapi dia tidak beragama, maka dia seperti orang berjalan tapi dia tidak jelas arah tujuannya. Jalmi bu, bapak diajar we terus, sakola luhur, tapi ternyata dia tidak beragama, beragamanya jelek, maka dia tidak jelas apa tujuan hidupnya. Karena apa? Karena orang yang dia itu belajar, orang yang dia berilmu, itu kasai, dia seperti orang belajar atau berjalan alat torik di atas jalan, tetapi dia tidak jelas apa tujuannya. Jadi lempang we jauh tapi tepuguh reka mana tete jami anu diajar tapi teboga agama. Orang beragama bukan orang yang tidak punya agama, tapi orang yang tidak beragama adalah orang yang mengakui Islam tetapi dia tidak melakukan ajaran-ajaran Islam. Tete tidak beragama. Jadi lesot agama jeung lesot beragama beda, Pak. Ya. Contoh, ulang contohan, Bu. Nya ieu. Anu percaya ka dukun eta teh lain jalmi bodoh. Anu percaya ka dukun rata-rata jalmi pinter. Ya. Makanya sekarang dukun sudah diganti nama supaya lebih keren. Kapungkur mah dukun. Ayeuna mah nyebutna paranormal atau ahli metapak atau metafisika atau ahli supranatural. Eta teh padahal dukun-dukun keneh. Bu puntennya diganti ngaran teu nyababkeun hukum jadi robah. Anggar we dukun. Walaupun namanya jadi metapa atau metasu ataupun apa jadi supranatural, walaupun namanya menjadi orang ahli pintar, model ya we, model ubrut diganti PSK ya, walaupun diganti PSK anggar we ubrut jalan nama Pak asina ada abdi mah cenah sanes ubrut PSK itu eta keneh. Kenapa? Karena nama seseorang atau nama sesuatu itu tidak akan merubah zatnya, begitu kan? Tetap aja hukumnya haram walaupun diganti PSK. Walaupun nanti diganti menjadi supranatural, walaupun diganti dengan paranormal. Paranormal itu normalnya di para, turun tina para teh normal deui gitu teh. Kenapa Ustadz? Karena ada hubungan nanti, Pak, ada hubungan. Makanya sekarang ini bagus sekali. Biasanya di saur Umar bin Khattab, dukun mah kudu kabongkar ku dukun deui sakitu we. Matak ayeuna teh dibongkarna teh ku babaturanana gitu anu geus eureun. Karena apa? Karena kata Umar bin Khattab, sebuah kebohongan itu akan terbongkar oleh orang yang berbohong sama. Bu, lamun ngabohong hareupeun anu teu apaleun ngabohong eta mah babari, Pak. Babari da teu apaleun urang keur ngabohong. Nu hese mah ngabohong hareupeun anu sok ngabohong. Eta mah hese. Sabab naon? Sabab nu ieu mah percaya da tukang ngabohong, da manehna ge sarua. Makanya ini yang menjadi persoalan titiknya. Kenapa? Punten Pak, bade pilkada da jami sarakola atuh. Sumping ka dieu da teu percaya ka Allah, percayana ka dieu bade ngebon, Bu. Lain percaya ka Allah, tapi percaya ka dieu. Kada teh nu ngebon teh mungkin dia sarjana, mungkin dia lulusan siapa, tapi ternyata dia teu percaya. Kenapa? Karena ini beragamanya kurang bagus.
Orang yang beragamanya tuh kurang bagus, walaupun punya ilmu, tetap dia Pak percaya kanu kieu, gitu kan. Malahan ketika sudah dibongkar sekarang, ini menjadi sebuah apa? Fenomena yang cukup bagus menurut saya. Dan itu sudah diprediksikan oleh Umar bin Khattab, engke mah dukun teh eureun sabab eueuh pasien nu datang. Nah, sababnya sudah tidak percaya. Sampai saat ini sudah terjadi seperti itu. Kemudian yang kedua, orang beragama tidak punya atau tidak berilmu, maka dia seperti punya tujuan tapi tidak jelas jalannya. Tuh, sakit tuh Pak. Getol ibadahna, getol beragamanya, tapi tanpa ilmu, maka dia tidak jelas. Dia apa? Dia itu tidak jelas jalannya ke mana. Namun sababnya teu boga jalan ngan tujuanana aya. Contoh, saya Pak, kalau tidak ada jalan ke sini, saya tidak tahu daerah mana Cisarua. Ustad, engke ngaos di Cisarua. Apa Cisarua nama tujuan? Ngan jalan teu apa? Bisa-bisa jadi ke mana? Bisa-bisa jadi ke Pasir Langu. Biasa-biasa jadi ka Cipada. Karena apa? Karena saya tidak tahu jalannya. Tapi begitu tahu jalan dan tahu tujuan, maka manusia akan sampai pada tempat yang dituju. Cita-cita manusia akan hancur apabila manusia dua ini tidak ada. Orang tidak punya tujuan, orang tidak punya jalan, akhirnya dia diam di rumah, maka dia tidak akan berkembang hidupnya. Kesimpulan dari saya, kalau hidup kita ingin maju dalam konteks kita betul-betul maju dalam artian kita di hadapan Allah berkembang, maka dua, satu harus berilmu, dua harus beragama. Dan ini sudah kita kaji dan ini kita sudah biasa. Ibu-ibu alhamdulillah, bapak-bapak tinggal sarumping ngaos ngahaja Pak. Tebih-tebih ka dieu tinggal teus ngemut waktos, teus ngemut patuangan, nu penting hoyong diajar Ustad. Kenapa? Itu akan menjadi sebuah potensi. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan hidup kita untuk selanjutnya. Kemudian yang kedua, hari ini saya akan membahas hadis Nabi. Cukup bagus Pak hadisnya, karena ini dipakai di tempat-tempat atau di rumah sakit Islam. Rata-rata di Ummul Qura di Madinah, kemudian di Jazirah Arab, sebelum pasien berobat, maka dia harus ditekankan dulu apa yang menjadi persoalan. Karena begini, teu satiap penyakit eta teh salah tuangeun. Awas Pak, lamun aya jaminu teu damang, eta teh cantang tu tinu salah tuangeun. Ada kemungkinan orang itu sakit karena dia ada sesuatu yang bermasalah, bukan saja di makanan, ada kemungkinan dari pikiran dia. Punten Bu, maaf nih, saya terangkan begini. Karena 2 tahun atau 3 tahun yang lalu kita semua sakit, betul kan? Sadayana gering. Tapi kamari sebetulnya lo anu gering anu paling parah kamari da lain ku covid teuing Pak. Pikiran jami kagarangu sakit teh. Pikiran jami kagarangu. Buktinya apa? Dan saya melihat sendiri kasusnya. Ternyata ada orang yang dia itu jajag isuk-isuk jam 12 di swab, jo langsung naik ke kursi roda. Pantai teh isuk-isuk teh jajag nasi koneng berapa? Di swab positif, jo ngerak we kieu. Di parios teh ieu jo leuleus Pak. Begitu ditanya, nah sing teh tadi jajan nasi koneng, nya snajol ka emut, bawa abis najol maot, jo kitu we. Oh iya, jadi tina pikiran. 80% penyakit teh tina pikiran. Eta we pokona mah. Ibu punten Pak. Mata kalamun asam urat tong nyalahkeun kacang. Punten, leres ieu mah, tong nyalahkeun kacang. Naon sababna? Engke kacang dipitnah wae geura sok. Lila-lila kacang panjang monokan. Nah nya atuh da ieu teh eta ngadaharan kacang, cek kacang teh naon jual ka abdi. Ya, jami darah tinggi jo nyalahkeun doma geura. Nah, ada doma mah teh aya urusan, mun erek ke Pak doma heula darah tinggi. Ari doma na teh naon geura ari jelema jong nyalahkeun doma. Apa yang menjadi persoalan? Tidak ada. Makanya Bu, caranya bagaimana? Kalau orang ataupun kieu Bu, teh aya jami, eta cenah tong loba ngadahar uyah darah tinggi. Tong nuangan wae nu amis na diabetes. Tah ieu teh Pak cara berpikir ini adalah cara berpikir yang dia itu sebetulnya dirinya sendiri jadi sakit itu. Tungtungna teu kaprek ngadahar uyah. Teu kenging Pak, bisi naon? Bisi eta cenah bisi darah tinggi, rek ngadahar nu amis teu kenging, bisi gula atuh rek dahar naon hirup. Tungtungna ngahuleung we, korong we di daharan Bu. Nya. Ari korong asin amis. Tuh, apaleun budak ke asin cenah. Mun erek ke eta dahar korong ajarah tinggi, Pak.
Jadi ini persoalan yang akan berhubungan dengan hadis yang tadi. Awas Pak. Ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu khairun. Itu. Ya, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bagi orang mukmin ini adalah ajaib. Kerja mukmin mah ajaib Pak. Kenapa? Inna amrohu kullahu, seluruh urusan dia itu adalah apa? Itu kata Rasulullah, dia itu khairon, bagus semuanya. Kerja mukmin apa? Ketika dia diberikan sesuatu yang negatif dari Allah, bagus itu. Ketika diberikan sesuatu yang positif, dia bagus. Karena apa? Kawalaisa dalika li ahadin illal mu'mini. Karena hal ini tidak akan diberikan kecuali kepada orang mukmin. Jalma kafir mah moal tiasa, Pak. Jalmi kafir mah moal tiasa. Bu punten, ibu bapak ameng ke luar negeri. Pak, lamun ameng ke Eropa, yang pertama kali ditanya kalau bertemu dengan teman itu bukan apa-apa. Kalau kita bertemu dengan teman ketika di Eropa, itu yang dilihatnya apa? Sudah punya apa kamu? Sudah punya apa katanya? Saya sudah punya properti sekian, saya sudah punya rumah sekian, saya punya mobil sekian, merek naon. Taeta lamun urang ameng ka luar negeri. Lamun ameng ka Arab beda deui, Pak. Lamun bapak panggih jeung Arab di baturan di Arab, yang ditanya bukan harta, tapi yang ditanya istri. Betul, istri. Sudah berapa istri kamu? Eta di Arab, Bu. Jadi di Arab mah ditanya teh mun baturan pamangget ditanya teh berapa istri kamu? Kalau dia jawab aha atau wahid, itu langsung disengserikeun. Sina karek hiji. Tuh, gitu. Ya ima perbandingan setiap daerah berbeda. Ibu pun kalau ibu bertemu dengan teman-teman di Arab, itu ditanya istri keberapa kamu? Istri yang keberapa kamu? Itu pun begitu. Karena apa? Daerah itu mempengaruhi sistem kehidupan manusia. Tapi lamun di Indonesia ditaruh sanes eta. Di Indonesia yang ditanya atau sabari hiji ngurang kali tuh. Panggih jeung babaturan atau sabari hiji ayeuna senam tuang putra teh. Aduh abdi neme 3, abdi neme 4 di Indonesia. Tergantung kita banyak main kemana, itu akan mempengaruhi sistem tubuh manusia. Mata di urang mah Pak, kenapa? Karena anak menjadi persoalan hidup manusia, itu Indonesia. Kalau di Arab, istri menjadi persoalan hidup manusia. Kalau di Eropa, harta menjadi kehidupan mereka. Jadi berbeda-beda. Mata alhamdulillah Bu, urang aya di Indonesia sakitu we. Sakitu. Mata persoalan di Indonesia rata-rata anak, Pak. Betul kan? Pencabulan terhadap anak, pelecehan terhadap anak. Kemudian ada lagi sekarang yang baru, bagaimana anak-anak di Citayam. Kemudian di Citayamnya ditutup, ayeuna geus aya deui nu anyar, Citayam nu anyar. Kenapa? Persoalannya semua di anak, Pak. Tapi kalau bapak nanti main ke Arab Saudi, ternyata persoalan adalah apa? Istri. Tapi kalau main ke Eropa, persoalan adalah harta. Jadi manusia bagi orang muslim, bagi orang mukmin dimanapun tidak ada masalah. Itu yang menjadi persoalan. Makanya kata Rasulullah SAW 2. Ini yang kedua. In asobatku syarra'u syakar. Kalau Anda ditimpa oleh Allah syarra'u, awas Pak, Bu, syarra'u itu artinya satu. Nih, syarra'u itu satu, dia pintar, dia berilmu. Yang kedua, dia sehat. Yang ketiga, dia memiliki harta yang banyak. Yang keempat, dia memiliki kedudukan. Itu namanya syarra'u. Kebalikan dari syarra'u adalah apa? Dorra'u. Wa in asobatku dorro, apabila kalian ditimpa dorro itu satu, kebodohan. 2, sakit. Yang ketiga, dia miskin. Yang keempat, dia tidak punya kedudukan. Itu namanya dorro. Bagi seorang mukmin ada 2 solusi. Begini Bapak Ibu, Bu, tinggal Pak, jalmi pinter jeung jalmi bodoh, cara neangan rezekina beda. Orang pinter itu Pak menggunakan cara atau mencari rezekinya lewat otak. Sedangkan orang yang tidak belajar, orang yang bodoh, dia mencari rezekinya lewat otot. Tinggal aya jami nawis Pak ukur ngagotret 50 juta. Naon margina otaknya jalan. Punten Pak, aya jami di jam 7 isuk-isuk nepikeun ka jam 12 dibayar 50.000. Sok pertarusan ti sim kuring. Mana nu senang? Yang senang yang mana? Lah?
anu nanatangan 50 juta tinggal nawis 50 juta sakotret Pak 50 juta ke 2 menit acan naon sababna da ngange otak atuh nu itu mah macul make otak macul masalah pacul nawe kantun dibalangkeun beres sakitu. Tapi pertanyaan yang kedua muncul, kira-kira antara yang ngagotret tadi 50 juta jeung nu macul di jam 7 sampai jam 12 50.000 mana yang lebih tenang hidupnya? Lah eta. Jadi senang mungkin, tapi tenang belum tentu ditemukan di orang yang dia begitu. Belum tentu, Pak. Aslina seorang pejabat dengan seorang yang melarat, betul Bu, pejabat senang melarat ataupun dia itu betul atau tidak senang, tapi belum tentu. Kenapa? Karena aya pejabat Bu unggal poe, punten Pak, unggal poe sarena di udag-udag KPK. Unggal poe sarena ngimpina di udag-udag KPK. Begitu dia tidur, gebeg deui. Naon sababna? Unggal ngimpi di udag polisi. Tapi ada orang yang melarat dia hidupnya, unggal poe sare ngimpina di udag bidadari. Iya. Iya mah tinggal pejabat orang ya pejabat ini bangun tidur deg-degan we nepikeun ka kaluar kesang leutik kesang badak. Naon sababna? Da ngimpina di udag-udag polisi atuh. Tapi nu ieu tinggal Pak, walaupun dia orang melarat tapi bangun tidur dia tersenyum. Kemudian setelah bangun tidur dia mandi wajib. Nah Ustadz mandi wajib apa? Ngimpi di udag bidadari atuh. Nya langsung atuh Pak jual mandi wajib atuh. Nu ieu mah serenge. Pejabat yang tadi dia belum tidur geus mikir, aduh ya sieun naon sieun ngimpi deui we di udag-udag polisi. Nu ieu mah Pak tingali geus gerah hayang sare we. Naon sababna? Pasti yang ngimpi di udag di bidadari. Sok Pak punten. Mending ngimpi di udag bidadari atau mending di udag polisi? Nah, eta. Makanya itu persoalannya Bu, persoalannya simpel Pak hidup itu. Kenapa? Senang belum tentu tenang. Betul, orang yang punya ilmu itu senang, tapi dia belum tentu dia tenang karena walaupun ototnya dipakai, dia mengeluarkan keringat, tapi begitu dia waktu isya goledag ge bobo tibra naon sababna? Capek atuh da ti isuk. Nu ieu moal bisa hese sarena ge na mikiran wae pinter teuing. Lah sia isu kumaha paning datangan teh kieu dilihat perjanjiannya jangan dianggap enteng. Saya punya teman, istrinya S3, suaminya S3 jurusan tafsir hadis. Ungarek sare parebut doa. Ungarek sare parebut doa. Cek ieu nu soheh bismika Allahumma ahyawamu. Cek ieu nu soheh cek sapamajikanna lain anu soheh mah aslamtu nafsi ilaika wa fawadu amridika. Dordar ieu rek sare parebut doa. Danuana na pinter atuh. S3 duanana Pak tafsir hadis, nu ieu nu bodoh duanana. Jam 7:30 geus talibra. Naon sababna? Da teu apa doana ge. Nya. Jadi enteng gini kan hirup tehnya Pak. Matak Bu mending bodoh Pak mending pinter. Lah? Ya, so mending pinter tapi tenang. Maksud saya begitu ya. Jangan sampai Anda pintar tapi tidak tenang. Ustaz, Anda mah jam 2 baru bisa tidur. Kenapa? Wah, lo baru konsultasi cenah. Sampai yang konsultasi itu sampai jam 2 sampai 2:30 anak mah kerekrep cenah 2:30 teh batur mah geus ngimpi 2 kali jeung teh atuh da bongana naon bongakeun we wayahna tarima da pinter teuing apa teman saya Pak ini dari SD sampai sekarang sampai kuliah itu can pernah rankingna leuwih ti 2 hiji tara Pak rankingna teh kitu we kuliah ge cum laude itu semuanya dan ternyata dia terlalu pintar tapi punten Bu bobona jam 2 jam 2:30 rencangan hiji deui penumpang beletna di kelas eta mah alhamdulillah Pak jam beres isya geus tibra geus teu ingetna naon sababna da belet eueuh nu nanyakeun saeutik-eutik acan simpel begitu ya. Yang kedua awas Pak bedakan ini saya akan menerangkan kalau manusia punya ilmu tidak syakaro maka dia tidak akan khairun lahu.
dia tidak akan menjadi kebaikan. Kenapa? Karena dia tidak bersyukur pada Allah. Makanya dalam hadis itu, in asobahatu syarra'u syakar. Bagi orang, kalau dia diberikan kesenangan, maka harus diikuti dengan syukur. Nah, yang kedua, sehat dengan sakit. Enak mana? Dan enak sehat, Pak. Betul, tinggal ku sehat mah Bu, ngaleut naon we enak. Tuang naon we raos Pak, ku sehat, ku teu damang mah bujeng-bujeng aslina, boro-boro hoyong boro-boro dan hoyong ingin makan yang ini Bu. Makan yang bagus pun itu tidak akan masuk. Komo ayeuna asup ka rumah sakit, nya gering dibere bubur. Buburna ge jeung wah encer Pak. Jeung teu ngeunaheun teu make naon geura. Kabayang keur sehat wae Bu ya. Ini orang sakit ini jangankan dibere bubur encer, dibere sop kaki wae moal asup. Tapi pertanyaan, apakah orang sehat yakin dia itu akan hidupnya tenang? Belum tentu. Malahan saya ketemu di Bogor, ada seorang yang dia lumpuh sudah 13 tahun, tapi dia bahagia hidupnya. Kenapa? Ustad abdi mah ungadinten tiasa sodakoh, karena dia setiap hari mencari orang yang melayat. Tiap dinten ngaluarkeun sodakoh 300.000. Biasana urang mah mun ngalayat nu teu damang mere, anjeunna mah lamun aya nu ngalayat dibayar Pak. Tiap hari buburialan Pak usahana nyaki bari lumpuh. Kenapa? Saya bahagia Ustaz, senang walaupun saya lumpuh sakit, tapi ternyata ketenangan hidup saya ada setiap hari. Matak aya tukang beca eta mah rutin ngapoe kadinya teu kudu ngabeca ngalayat Pak Haji we eta mah. Dan geus yakin menang 50.000 eta teh. Tiap nu ngalayat 50.000 minimal ada 6 orang itu Pak. Dan dia cari sama anaknya, ieu cenah ieu can anu ngalayat neangan genepan kasih 50.000. Saya ngobrol dengan dia, Pak Haji duki ka mun usah abdi mah. Neme tiasa kieu peupeurieun mah atuh abdisna. Tuh ninggal nu sehat macan bisa abdi menuju kieu tetep saya akan memberikan kebaikan bagi orang lain. Nah, nu kieu disebutna sakit tetapi tenang hidupnya. Nu sehat mah boro-boro ningali kenceleng kan di-share-keun ku urang mah. Kan kenceleng teh keur diasupan, ieu mah digeser-geser we kabeh. Nepikeun ka kenceleng teh capeun nyeri awak. Naon sababna? Lain ngarasupan, ngadon digeser-geser we. Nah, Ibu, Bapak, satu itu. Dua, sehat dengan sakit tapi belum tentu orang sehat itu tenang. Urang alhamdulillah Pak. Alhamdulillah urang mah sehat syukur, dan sakit pun kita syukur supaya kita tenang. Kemudian yang ketiga, orang banyak harta. Betul kan? Orang banyak harta. Itu juga sama, belum tentu dia tenang Pak. Walaupun dia banyak. Cek urang katinggal nu miskin masih garipuh. Betul, tapi belum tentu. Kenapa? Karena mungkin ketenangan ada pada dirinya. Mungkin ketenangan ada pada dirinya. Nah, Ibu, Bapak, inilah kata kunci bagi kita. Jadi, proses hidup manusia itu dipengaruhi oleh bagaimana cara kita memandang hidup. Cara kita memandang hidup. Orang yang miskin kalau bersabar, dia akan senang, dia akan tenang. Orang kaya kalau bersyukur, dia akan apa? Dia akan tenang. Jadi, yang doro dan syaro tergantung mensikapi hidupnya. Kalau lagi syara'u syakaro tenang, kalau lagi dora'u dia sobaro tenang. Jadi kata kuncinya di mana? Bu, dajal mingmah Pak, bade dipasihan naon wae ku Allah anger we. Da kitu kene, dia dapat bersabar enggak? Makanya ada orang yang sakit kepada Rasulullah ya datang. Ya Rasulullah katanya, saya sudah sakit dan setiap saya sakit jadi si ibu ini kejang penyakitnya. Pernah dengar hadis itu dalam Bukhari kan? Di Bukhari ayat jami, lamun anjeunna tos epilepsi, itu muka oratnya Pak. Karena kalau dia udah jadi, itu semua oratnya terbuka. Sampai dalam hadis pahanya terbuka, sampai tubuhnya terbuka. Lalu dia mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya sakit kejang, saya epilepsi katanya. Kemudian doakan kami katanya. Kata Rasul, kamu ingin sehat, kamu ingin sembuh, atau kamu bersabar dijamin oleh Allah surga? Coba, ini bagus ini Pak. Apa? Kamu ingin aku doakan sehat, atau kamu ingin bersabar tapi kamu dijamin surga? Ulah? Awas, zaman Nabi sabar teh, urang mah buat teh yang sehat lah. Sok ibu bapak sumping kasih kuring, Ustaz doakeun abdi teh cenah teu damang ieu teh tos lami cenah ieu teh dilanong ka ditu ka dieu ku sim kuring. Pak hoyong didoakeun sehat, hoyong ka surga, taat hoyong sabar tapi ka surga. Hah?
sehat ka surga atuh teu kudu ditanyakeun atuh itu mah. Nya, sadayana ge hoyo. Lalu si ibu ini, si orang ini, dia lalu mengatakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kalau begitu engkau tidak perlu doakan aku," katanya. "Maka aku akan bersabar karena orang yang dia itu disembuhkan dari doa Nabi belum tentu dijamin surga. Tapi orang yang dia itu sudah bersabar dijamin surga." Naon bagina Pak? Karena surga hanya ditempati oleh dua kelompok manusia. Pertama yang bersyukur, yang kedua yang bersabar. Itu yang menjadi penghuni surga. Surga mah moal eusi kunu lain, iwati dua penghuninya. Satu, wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Yang kedua, wa man sabartum fa inna lahul jannah, dan dia dijamin surga. Ngan dua surga mah lamun teu jelema syukuran jamin naon? Toh sakitu. Ngan urang posisi di mana ieu teh kitu. Sabar henteu, syukur henteu ieu teh. Ya. Anu dongeng eta teh gitu Bu, dongeng ibu-ibu jeung bapak-bapak calik dina risbang. Kebetulan istrinya cantik sekali Pak, keturunan Turki. Nih geulis. Kaleresan carogena rada rumek saeutik. Tong disebutkeun goreng, rumek we nya. Lalu dia duduk di atas risbang. Lalu kata ataupun kata istrinya, "Pak," katanya, "Abi," katanya, "nanti di surga cuma dua, yaitu orang yang bersabar dengan orang yang bersyukur. Ini akan menjadi penghuni surga." Lalu kemudian si suaminya ngagabruk bojona nu geulis teh, "Iya, alhamdulillah. Bapak bersyukur karena punya istri yang sangat cantik seperti ini." Lalu istrinya langsung menoleh kepada wajah suaminya, dan mamah pun bersabar karena punya suami yang jelek. Tuh, ya. Jadi aya we dongeng nama. Jadi ibu bapak, apa kunci dari kehidupan kita itu adalah dikunci di dua itu. Lalu Ustaz, ari anu syukur teh naon? Nah, iya Pak. Ibu, punten urang nuju sehat laras. Nuju digampilkeun ku Allah rezeki Pak, Bu. Nya nuju gararampil. Nya so urang Bu dengan kenapa? Kita akui saja supaya apa? Supaya ditambah oleh Allah. Naon sababna? Jelema Pak ku Allah dipasihan. Begitu saya ada yang konsultasi, "Pak Ustadz, nih coba Pak, ini terapi yang sangat hebat ini." Dan saya melakukan kepada pasien-pasien yang dia bermasalah dalam kehidupannya. Dia datang, "Pak Ustadz, kehidupan saya sudah hilang," katanya. "Abi teh cenah hirup teh asa ripuh. Semua hilang dalam kehidupan saya." Lalu kemudian dia telepon, lalu kata saya, "Pak Sumping, datang ke rumah saya." Lalu dia datang, Pak. "Bu, si pamentena, wah pucat sekali. Betul ini orang banyak masalah. Ari bapak teh kunaon? Ustaz abdi mah tos sagala teu aya cenah. Abdi mah tos sagala teu aya. Ieu ge hirup teh asa ngalang-layung cenah antara hirup jeung teu. Ari bapak teh kunaon? Abdi bisnis miliaran Ustaz. Seep cenah ditipu batur. Abdi asa geuteuh boga nanaon." Kusim kuring ka benak ya. Ieu jalmi terlalu fokus terhadap masalah. Lalu ini terapinya Pak. Kalau ada orang yang bermasalah begitu, kasih lembaran kosong. Ya. Ibu, ini kalau jurusan konseling keluarga, kasih lembaran kosong, bikin garis di tengah. Sebelah kanan, ibu, bapak kasih tulisan begini. Isi apa yang masih ada. Dan sebelah kiri, isi apa yang sudah hilang. Biarkan aja itu. Terus saya tanya, "Pak, lalu bapak teh asa kehilangan kehidupan bapak?" "Iya Ustaz. Abi teh ieu teh asa leungit cenah kehidupan teh. Sagala teh aya. Abi teh sos aya tanaga." Oke, kalau begitu, apa yang hilang di bapak? Bapak tulis sekarang juga apa yang masih tersisa. Teu aya Ustaz. Abi mah tos teu gaduhna naon cenah abi. Abi teh ieu teh tos ripuh Ustaz tong ditaros kitu deui. Ke heula bapak. Bapak nu ayeuna nyesa aya naon? Saya tanya, istri bapak masih ada? Alhamdulillah pun bojo mah aya. Tulis di dia belah katuhu. Tulis belah katuhu, istri masih ada. Alhamdulillah Ustaz, pun bojo mah aya bager malih mah ka abdi teh senang usapan wae abdi nuju terpuruk teh. Eta tulis eta. Sok belah katuhu tulis, istri masih ada tuh. Lalu atos aya deui Pak anu can leungit. Atos Ustaz katun pun bojo, budak aya budak. Aya cenah pun anak 3. Tulis di dieu atuh. Tulis Pak.
Kemudian saya tanya lagi, udah Pak, nggak ada ya lagi? Terus Ustaz, abdi mung gaduh pun anak, sareng pun bojo, punten, ari waos aya keneh waos. Aya kantun 30 deui tulis di dia teh. Kan waosna 32, ragrag 2 Pak, jadi kantun 30 deui cenah. Heuh eta aya keneh atuh cing teh. Berebet Pak tulis, kuring kuring ditataan kirang langkung Bu anu nyesana ya 28. Begitu saya tanya, mana yang hilang? Tulis oleh kamu. Teu aya Ustaz cenah. Kajawab ayeuna mah si jalmi ieu fokus teuing kanu masalah. Tetapi dia ternyata mengabaikan yang ini. Coba jelema Bu lamun ngarasa kaleungitan, sabab manehna fokus di nu leungit, tapi nu teu leungitna teu fokus, akhirnya dia hilang semuanya. Geningan eta aya 28 poin dia tulis di kolom kanan untuk menunjukkan bahwa saya masih tersisa. Begitu dia lihat kolom yang kiri hilang, tidak ada satupun. Kenapa? Manusia mah sakitu we. Lain syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi lasyadid. Tah ieu bagian tina inna adabi lasyadid. Adabi lasyadid teh fokus ka mana? Da ibu ge bapak kitu sok bisi teh perkanten. Naon sababna? Jebret nyeri wawas hiji, da fokus kanu nyerina hiji. Anu 30 hiji pan aya keneh nyesa. Aduh cenah ya Allah teuing-teuingeun ieu huntum ni teu cager-cager cenah. Bu sagala jejerewetan. Kade tinggal heula. Sabariji nu nyerina? Nu nyerina sabariji? Hiji. Sesana sabariji deui? 30 hiji eta ge lamun komplit kan. Ya. Kemudian apa? 31 masih tersisa. Kenapa ibu bapak naon sababna karasa nyeri pisan? Da fokus ka dieu. Ieu fokus ka nu hiji. Kumaha mun dibalikeun ku Allah nu nyerina 3 hiji? Geus kabayang ku sim kuring ieu Pak awakna ge beak. Karena apa? Awas kesimpulan dari saya ini Bu, sedikit Pak. Manusia tergantung fokusnya di mana. Kalau fokusnya di susah maka dia susah. Kalau dia fokusnya pada sesuatu yang berlimpah maka Allah akan limpahkan kepada dirinya. Dah kitu hirup jalmi mah. Di dieu we urang fokus ka mana? Kalau kita fokusnya ke penyakit, nya atuh puguh nu ieu ada reueuk Pak. Kenapa? Karena fokusnya kita ke penyakit yang satu. Pak Haji kunaon? Bu Haji kunaon? Nyeri tuur Ustad, abdi teh meniti tiasa ka mana cenah. Ieu teh ku tuur teh cenah nyeri. Cenah ibu mah ngadiprek we kieu. Ibu jantung tos diparios. Sae jantung mah limpa, sae ari otak atuh alhamdulillah Ustad. Nah atuh cing teh da ibu fokus deui kana tuur nu hiji. Ari jantung, otak, limpa, liper, paru-paru jaragjag teu dijadikeun syukur ka Allah, bisa jagjag Bu, bisa ngudag pangajian di mana wae ge. Kakara ge beunang tuur hungkul, da fokus ka dieu. Jadi we teu bisa ini. Nya, kartos ayeuna mah. Sok sakitu we. Bojo Pak geulis keneh teu Pak? Bojo geulis keneh teu? Ngaharuleng kieu. Kan bae aku we kan bae atuh da kubatur mah moal atuh Pak. Nya, gareulis keneh bojo Pak. Tuh gitu. Naon sababna? Kenapa istri kita tidak terlihat cantik? Karena bapak terlalu fokus pada yang lain. Nya tuh da ningali alah sia itu nih Mbak Bu ecek deh. Bu, ari itu sini asa niheran kitu, ari mama mah asa rumeuk. Nya atuh. Tong ningali batur atuh tingali bojo sorangan, aban mah di rumeuk-rumeuk taros heula nu itu. Pak herang teh make naon atuh? Nya, hari bapak mah terus ka dieu, hari ieu kumaha? Ini dulu fokus. Oh, istri saya cantik ya. Burinyai eta teh. Da ku urang dipuji wae. Aban mah ningalian batur itu we dipujian, hari pamajikan sorangan tah dipuji. Nya puguh nu tadi glowing jadi ngagulawing. Salah urang atuh. Ya, Pak komo lamun nurutan Nabi atuh Pak, puntennya Nabi mah muji bojona sadinten 3 kali. Salasa maratin kata Rasul, aku memuji istriku 1 hari 3 kali. Eta teh unggal dinten sadinten 3 kali dipujina ge. Ya Humaira, ya Humaira, ya Humaira. Urang masa tahun sakali lebaran. Eta ge lebaran ge peda we dangdak. Ayeuna mah asa geulis, asa-asa geulisna ge di. Ya, atuh da kumaha? Matak Pak sakitu. Bu, caroge katinggal ganteng keneh teu? Lan? Henteu. Gantengnya. Nya sok puji geut ade ku batu mah moal. Kan bae bapak-bapak ge reyod-reyod ge ganteng cek mama mah.
Tuh, jadi si salaki itu jadi ayah kekuatan hebat. Karena apa? Anda fokus ke mana? Saya istri, kita nggak boleh dipuji. Nih dagang gelisan enak buat tuh. Nugikan kada dituntun pun bojo dan Ustaz ya bojo mohon sing asa anom kene da ngeunah kana hate atuh. Cobi Bu lamun bojo, Ustaz ya bojo mohon nah asa rumah Ustaz teh ngeunah kana hate. Nya. Nah, begitu. Madak ibu lah eta. Apa syakaro itu? Syakaro itu apa? Kata Imam Al-Ghazali, syukur itu dua. Ijra'ul hal fi mardatillah wa ijra'ul mal fi mardatillah. Itu syukur namanya. Terus syukur masa gitu we. Ijra'ul hal fi mardatillah. Apa? Menempatkan segala sesuatu ada dalam ridho Allah. Di mana wae urang gerakan kudu aya ridho Allah. Bapak bade di saung, bade di kebon, bade di balong, bade di leuweung, aya ridho Allah teh. Tidak sedikit orang yang keluar masuk hotel dia ternyata matinya di kebon. Punten. Sampai saya pernah Pak Ustad pangjahitkeun pun lanceuk ngantunkeun di solokan. Padahal dia tiap hari hampir 1 minggu 3 kali ke hotel dia. Dia pengisi acara, seminar-seminar, ngantunkeunana di solokan, Pak. Telepon isinya sama saya, Ustad, punten cenah, teu aya nu warantuneun, pun lanceuk ngantunkeun di solokan. Ngagantung ya Pak di dieu. Apaan sih teh? Bapak teh unggal dinten ka hotel unggal nuhun. Eta Pak. Aya jami unggal dinten di solokan di sawah ngantunkeunana di luhureun kasur. Tah eta nu teh ijraul hal fi bardotillah. Dimanapun Bapak Ibu berada harus ada dalam ridho Allah. Itu orang bersyukur itu. Di mana ge urang mah kudu milarian ridho Allah. Sok bisi Bapak sesepedahan, mangga. Entong percaya diri anu sesepedahan panjang umur. Oh, cenah naon? Pas sepedahan pararanjang umur, cantang. Pan aya nu aki-aki atuh 7 hiji geura digeber ka luhur ka ditu. Sakitu geus eungap eta jantung terus we. Abah mah kuat. Tapi dia ngeletih we di dinya keneh Pak, teu gugah deui. Tong kitu. Sok mangga kudu aya dina ridho Allah. Eta mah dongeng nini teh senam. Nini geura Pak, 7 hiji senam. Make lekmong geura Bu. Terus iya geura make ieu legging geura. Legging make rok rarawisan. Ma bade ka mana? Bade senam Ustad. Makin senam kumaha muhun cenah eta jeung mangge aku angguan meuni kieu cenah muhun ieu saur pelatih ti urang aya acu kieu teu atuh cing teh mah da ari 17 tahun mah kakara aya tingalieun ari mah 7 hiji atuh cing teh boro-boro cing teh aki-aki domba ge moal kabitaeun cing teh eta teh noyot we Pak eta teh noyot we mah teh hoyong naon senam atuh geus kieu hoyong panjang umur Ustad hoyong panjang umur tapi teu wawuh nu boga umur. Tah nu kieu disebutna naon ijraul hal laisa fi mardatillah. Lakukan hal apapun Bapak Ibu dalam ridho Allah itu orang syukur. Sakitu we syukur mah. Di mana wae Allah kudu ridho. Bapak bade di mana wae, ibu bade di mana wae, keun bae nu penting mah ridho we Allah sakitu we. Ieu dipikaridho ku Allah teh, dipikaridho Ustaz beres syukuran, syakaro. Dia dalam keadaan apapun selalu dia bahagia. Kenapa? Karena ada dalam ridho Allah. Ustaz kumaha nu ridho Allah teh? Eta jelas ridho Allah mah. Nu di dinya teh cek batur eta teh negatif. Allah ridho di dinya. Mata klares kan saur pun guru nya. Ustaz Robli nyebatkeun kieu. Lamun rumasa cenah make baju bodas tong diuk di nu kotor. Naon sababna? Baju bodas mah kudu diuk di nu bersih. Ngarah dipikaridho. Tuh kitu. Urang teh rumasa make baju bodas. Der geura Pak gogolera di nu kotor. Ulah atuh bisi nu kotor. Urang teh bersih ahli pangajian ieu teh kaditu ka dieu ngaji omat ibu tong ruang riung di nu teu bener bisi kabawa kotor tak kitu we lebar diri atuh ngaji unggal minggu ngaji unggal poe ruang riung jeung nu teu bener engke jadi kabawa kotor atuh urang teh Allah tidak ridho Anda berada di tempat itu yang menjadi pokok. Makanya ijraul hal fi mardatillah. Yang kedua ijraul mal fi mardatillah, keluarkan harta, menempatkan harta dalam ridho Allah. Itu adalah bagian dari syukur. Ya, kalau bahasa saya simpelnya begini Bu, Pak, nih kopiahnya, nih, ini kopiah 100.000. Ya, syukur mah, simpen di dia, jebret 100.000, data awis, dah habis. Tapi kusim kuring disimpan di naluhuran mastaka. Punten Bu, kalau Allah, kalau ini tidak bohong, coba buktikan Bapak Ibu, buktikan ini.
saya pakai kopiah di sini 100.000, sepatu saya 1 juta diinjek tuh. Tuh, sepatu aya nu masihan 1 juta, cek nu masihanana. Ustaz itu sepatu 1 juta kan bae dijejek. Eta cenah 100.000 kan bae dilakun tah. Di dieu da disimpen ge. Maka saya akan bertambah rezeki saya. Tiap nu ngonang moal aya nu ngulem mayar Ustaz Ucu sahargaeun kopiah. Ustaz kersa teh ngaos mohon ka mana ka daerah ieu mung punten we amplopna saharga kopiah Ustaz Ucu moal Pak. Saya tempatkan di sini untuk apa? Menunjukkan bahwa Allah betul. Lain syakartum lazidannakum. Cobian ayeuna kieu. Simkuring sumping ka Cisarua ka dieu. Si kopiah ditalian dina bitis, si sapatu digantungkeun dina beheug. Kinten-kinten. Ibu-ibu bade nyimpulkeun naon ka simkuring Bapak? Lan alah sia usah ucuk kunaon itu siga nu rada gering cenah kitu. Nah, eta kopiah ditalian dina bitis nah. Terus sapatuna digantungkan dina beheug. Yakin moal ngamplop moal? Ya, kenapa? Karena Anda tidak izraul mal fi mardotillah. Tempatkan walaupun ini murah, tempatkan dalam ridho Allah. Walaupun ini mahal, tempatkan dalam ridho Allah. Jajak we Pak mahal ge, syukun we Bu murah ge. Naon sababna? Allah ridho. Lamun Allah terido, silakan jangan mengikuti perasaan kita, ikuti apa yang Allah inginkan. Kenapa? Asya an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wa asya an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Jadi hade jeung goreng mah lain cek urang tapi kudu cek Allah. Tah eta disebutna mardotillah. Kartos banyak. Sok Bu, sakitu we. Ibu tiung, aya sabariji. Sampai aya artis Pak, punten, aya artis. Sapatuna 2000 pasang. Tadi di berita artis ini memiliki 2000 pasang cek simkuring. Sapatuna 2000, sukuna ngan 2. Ya. Dipake kabehanana teu teu sesana mah dipake lalajo we, keur diomong-omong ka batur. Lain da naon sababna? Coba kalau yang 2000 itu katanya dia konon setiap acara ganti sepatu. Setiap acara ganti sepatu. Jam sakieu selop ieu diganti. Jadi dina mobil teh sepatu teh aya genep Pak. Jadi eta teh lamun acara ieu ganti ku selop ieu, ganti ku sepatu ieu. Aduh ya Allah, ieu hirup. Urang mah alhamdulillah banyak. Sakapeung baju ge 3 poe sakali diganti. Sakapeung mah 3 poe kakara diganti. Urang mah jalan we, naon sababna? Dapat ngaji da dipake ngaji, dipake ridho Allah. Kalau harta tidak dipakai ridho Allah, maka dia akan selalu kurang. Kalau harta dipakai ridho Allah, maka yang ada pun terasa cukup. Itu yang disebut mardotillah. Sudah. Oh. 2, sabar. Nah, sekarang sabar. Kalau sabar bagaimana Ustaz? Sabar itu dengan iman seperti badan dengan kepala. Ini Pak, ini kepala aja Bu. Ini sabar. Ini badannya adalah iman. Orang yang dia beriman tapi tidak bersabar seperti orang yang punya badan tapi tidak punya kepala. Kabayang teu aya awakan deui istirahat. Beudeun neng cenah meuni gagah eta salaki cenah naon ngan hanyakeun istirahat. Ya, main bogoheun mah Bu. Ataupun orang dia sabar tapi tidak ada iman, seperti orang ada kepala tapi tidak ada badan. Ini adalah paket yang tidak bisa dihilangkan. Karena manusia kalau dia tidak bisa atau tidak cukup dengan mengandalkan iman, dia butuh sabar. Maka sabar bagian dari kepala. Punten Pak, naon sabar diungkapkan ku para ahli seperti kepala. Karena sebetulnya badan ini akan gerak lamun dina sirahna dia itu berfungsi. Mata berfungsi, pendengaran berfungsi, kemudian semua berfungsi, sampai otaknya berfungsi, maka ini akan bergerak. Kalau ini sudah mati, sabarnya sudah hilang, maka ini akan diam dalam hidupnya. Iman akan hilang kalau setiap dia diberikan sesuatu tidak pernah bersabar kepada Allah. Bu, ulang contohan Pak, anak gampil, kedap deui ieu. Det aya jalmi dikantunkeun. Punten nya, lamun dikantunkeun ku bapak namina yatim. Dikantunkeun ku ibuna namina piatu, dikantunkeun ku bojo namina naon? Duda, dikantunkeun ku caroge namina randa. Ya ya. Tapi dikantunkeun ku budak naon Bu namina? Dikantunkeun ku budak teu aya. Dia tidak punya nama.
tidak punya status atau kalau anak kita meninggal tidak ada status. Anak meninggal atau bapaknya meninggal ada status yatim. Ibunya meninggal ada status yatim piatu. Dua-duanya meninggal yatim piatu. Bapak kantunkeun ku bojo, ibu dikantunkeun ku caroge, rana. Mun ayeuna mah single parent namina. Bahasa kerennya single parent. Eta teh bahasa ieu mah rana sakitu ya. Mata ulah gagayaan we lah nya. Ibu gaduh caroge, henteu single parent rana we lah. Nah meni. Bisi naon? Bisi ieu aki-aki nu nanyana teu apaleun naon single parent. Padahal abdi teh keur milarian rana cenah. Unggal gok teh single parent deui cenah. Padahal teh lalakina teh beunghar atuh. Mobilna dalapan Pak, imana di mana-mana, kebona loba. Ngan unggal rek milarian pijodoheun teh jadi, da unggal nerangkeun ngabdi mah single parent padahal aturana we. Ya. Ari bapak dikandungkeun bojo naon? Bapak dikandungkeun bojo naon? Duda teh lamun bojona hiji. Gerak sok dengan Pak Haji dikandungkeun ku bojo mohon cenah. Atuh duda, henteu aya dua deui sasa. Tuh. Nah, eta. Jadi supaya bapak status dudanya tidak cepat, maka berpikirlah yang lain. Nya cenah mikir heula we, bukan da moal eta moal waranin moal. Cenah mikir heula we. Oh cenah duda ya Pak Haji. Teu usah alhamdulillah abdi aya sesakene keun bae maot dua ge aya dua deui kitu. Nah, eta. Jadi, kenapa, Bu? Ada orang meninggal, Pak. Lalu kemudian, Bu ditinggalkan mati oleh anaknya. Sedih ya jami teh. Ceurik we. Ibu, bapak cing sabar. Ieu teh ujian ti Allah. Tah nu pinter mah jol kieu. Sok sang budak maneh sah naon? Sabar-sabar we cenah. Abdi nu ngalaman sok daek cenah ka budak bapak. Alim setuh nya. Sabar itu tidak bisa oleh kata-kata, tapi dia harus mengalami baru dia muncul. Kalau kata-kata tidak ada pengaruh. Maka Nabi mah hebat. Lamun aya anu dikantunkeun ada musibah pada orang, beliau jarang berkata sabar, tapi Nabi mengatakan apabila Allahumma azurni fi musibati wa akhlufli khairan minha. Mudah-mudahan musibah yang engkau yang engkau terima Allah ganti dengan yang lebih baik. Kenapa? Dah sabar mah hese Pak, teu bisa diterangkeun. Ibu bapak tiasa nyarita kamu musibahan sabar, sok alaman sorangan. Ibu dikandungkeun ku caroge nya abdi teh cenah teu kabayang ya abdi ngurus budak dalapan salaki cenah paning aduh cenah paning keur meujeuhna padahal tu salaki batur we cenah mararangot teh cenah. Ibu cing sabar engke ge ku Allah bakal ibu cing sabar. Wah sok ieu ujian ti Allah moal tiasa Pak. Tapi Nabi selalu begini, Allah kasih sesuatu ada yang lebih baik, karena mungkin saja suami ibu meninggal karena kalau masih ada ibu buating bakal leuwih ripuh tibatan ieu. Begitu. Itulah cara Nabi memotivasi manusia. Kantunkeun kumurang kali ibu bapak kalem naon sababna buating ieu budak lamun badag mah buating doraka. Ku Allah teh dicanak ti payun naon sababna bisi anjeun teu kuat di mana budak engke nepikeun ka budak badag buating bakal nyusahkeun matak ti ayeuna keneh dicanak. Itu cara Nabi memotivasi orang. Kenapa? Sabar tidak bisa dikata-katain, tapi sabar kudu kaalaman. Pak anu garuduh kebot begitu bade panen teu tiasa, begitu panen ka icalna murah nepikeun ka dibagi-bagi. Eta saya kemarin ketemu dengan bos bos bawang dibagi-bagi udah Pak Haji. Nah, Ustaz abdi melak 5.500, ayeuna ditampi 2.000. Habis sakieu cek urang teh, sabar, ujian ti Allah. Kusim kuring dicanak ngobrol. Pak Haji, ari henteu kieuna sabaraha kali? Nemeh ayeuna. Biasa mah teu kieu. Eta geuningan nya. Kan biasa ge panen teu kieu ayeuna we karek sakali nang nu tadi teh mikir anu ruku. Jadi we akhirnya apa? Terjadi seperti itu. Kartos ayeuna mah. Kartosnya tah eta apa hirupna. Jadi ibu bapak hiji waktu ku Allah bakal dipasihan ieu. Maka surga akan dapat kita raih ketika kita bersyukur dan ketika kita bersabar. Hadirin bapak-bapak ibu-ibu, maka terakhir dari saya ajaban. Kalau hidup ingin selalu oleh Allah diberikan keajaiban, maka kuncinya adalah dua.
selalu hidup bersabar dan selalu hidup bersyukur. Nanti akan ada keajaiban-keajaiban dari Allah dalam kehidupan kita. Gorehel, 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 tepuguh-puguh. Ayawe nu arajaib. Di mana? Itu dari buah proses hidup kita. Saya yakin itu ibu bapak. Insya Allah. Mudah-mudahan jamaah yang hadir semuanya. Ustaz doakan. Kita akan berkumpul sama nanti ya. Di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita akan bersama-sama dimanapun kita berada. Karena doa yang paling hebat adalah apabila kita saling menyambungkan hati ketika berdoa kebaikan. Ibu, bapak, sakitulah tisim kuring. Wios terkedah panjang-panjang ting. Cekap sajab, kirang langkung. Kita panggil sanes waktos. Insya Allah, mudah-mudahan sehat walafiat, panjang yuswa, husnul khotimah. Sakitu anu tiasa kapihatur, kaleresan ngabujeng di acara di sanes. Insya Allah nanti kita bertemu kembali. Hatur nuhun Pak Ustadz. Masjidnya tiasa dianggo, mudah-mudahan jatkeun jariah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.